jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Well. Kunaon koe orang bet rancut-cut? Lain rancucut menir, rancucut mah mun kaujanan. Maksudna kunaon koe orang bet sararadi? Menir, atuh menir jangan pergi atuh menir. Atuh kalau nanti menir mantau ke sana, saya teh kumaha atuh menir. Well. Pan ieu teh geus waktuna hei koe orang. Sabab ngajajah teh ternyata goreng balukarna. Menir, Yo. nanti saya sama siapa? Kan menir teh sok nita sama saya. Itu ambil bambu runcing, dibikin air tebu. Saya teh nurut ke menir, tapi menirna ngadon mau pulang. Tenang. Ayeuna kieu. Koe orang dibere ieu gedung, dibere sawah, panguruskeun koe orang kandang domba. Kandang domba, henteu aya dombaan, kandang domba. Aduh. Sabab dombana kamari dipake akekah. Menir meni hitungan, lamun mihapekeun kandang domba nya kudu jeung dombana. Atuh kebon nu diletongoh jeung abinya. Hei, eta mah anu batur. Jadi ari abi ngurus naon wae, ieu menir meni hese deh atuh menir. Tenang, we orang dibantuan. Menir teh cuma bawa segini. Pan gua segitu saware. Nanti teh nggak ada menir, ari saya nyiapkeun makan buat siapa atuh menir. Jang Aduh. sorangan we. Menir. Siap! Gerak! Merdeka! Merdeka! Naon Irlander bet merdeka. Guten Morgen menir. Bahasa Jerman atau eta mah Guten Morgen. Walanda ieu mah. Belanda. Dulur Walanda wa. Nah make dulur. Berarti salah asup kelas. Mun bahasa Walanda kuduna les di Holland Bakery berarti nya. Teu
gitu oke. Hayeuna ik mau nanya ka koe orang. Nah, anda siap koe orang lamun ik indit kalembur terus engkena dijajah ku saha sok. Menir. Bener. Menir jangan ngomong seperti itu. Karena seperti Menir tahu bahwa mulai hari ini Negara Kesatuan Republik Indonesia telah merdeka. Merdeka! Tapi lamun kurang bisa mawana, koe orang kudu inget. Leuwih bahaya engke dijajah ku diri sorangan. Menir. Tenang. Bener ya? Ikut Menir, ikut Jika nama. ngilu Menir yang ngilu. Jangan linu gitu kenapa? Lain linu, ngilu. Lain ngalilu. Menir, Ya, karena ini sudah waktunya Ya. koe Menir, the good, the ball, the eye. Naon kudu balik ayeuna. Ya, the way, the ball. Hah? Naon? The wayahna balik. desi. Naon. Siap. Tapi the sum, the root, the car, the tuk. Naon eta? Sampai diparut, dikalapan, jadi gegetuk, jang bekal si Menir. Ayo. Menir, Ikut Menir, ngilu Menir. sudah waktunya Menir pergi. Di mana? Pesawat sudah ada di halaman. Pesawat naon? Pesawat telepon. Pesawat telepon. Ya. Udah kumaha ngapungna. Bisa pakai telepon. Siap. Ya. Di mana di parkirna? Lapangan RT2. Aduh Hei. Menir. Siap. Menir. Tenang. Ikut atau Menir. Pokoknya mah iya urus ya gedung. Pokoknya mah iya urus ya lembur. Saya ikut Ikut, naik nitip, pesawat. ulah. Naik pesawat Menir. Entong. Moal naik. Muat. Kunaon? Beratun. Beratun. Ayo. Siap, Menir. Nya, wayahna. Menir. Atau Menir. Tenang. Tenang. Ayo, Menir. Saya sama siapa Menir? Merdeka! Menir. Merdeka! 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 Menir. Saya sama siapa Menir? Saya nanti olangan di sini. Aduh Menir. Saya teh sudah ciklek leweng cuklek lamping Menir. Nggak ada siapa-siapa. Menir. Menir. Aja, masuk lebay. Si Menir. Gesan, pendiaman drama. Iya mana suka Gesan. Soalnya Aura jadi pembantu Menir atau jadi nyai-nyai Menir, orang bingung. Pana jadi make jeung sidipan di bekalan loh, PHP-an sawah naon teh itu. Boro-boro. Karena Si eta mah kieu tah. Pelit. Nyaho teu cengek di dapur dihitung. aduh, Kuat-kuat nama matak pegang awak. Pegang ti mana make jeung pegang. Tah, iya mah informasi ya Kang Dulur Coklat. Janten nu bieu teh salah sahiji beureunya anu diangkat tina romansa kapungkur mah memang aya. Carita sapertos siga kitu. Urang teh memang dijajah ku negeri deungeun Walanda nya. Terus Walandana wih deui. Tah ayeuna mah banda-bandana teh sapali teh sok aya nu disimpen. Di PHP-keun. Atau aing geus kagoknya. Dibere. Babantuna gitu. Takar gula sesuai selera. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Aduh. Punten bareng kenal kita ditinggalin. Hari Patah Hati Nasional. Jadi bodas sungguh bendera teh. Gimana Aa? Apa nembe bade dupi terepa jol. Di mana sareng ieu teh? Aduh. Aduh ya sareng Kang Budi. Kata wisnya Hari eta saha? Prima jo. Cepet ya. Heeh. Ulah hari wangi mah abu di teh hari Aat. Oh, Budi naon? Tetangga kalem we pot. Anu harita urang manggung jeung hujan jadi terjadi. Jadi curhat, ya cece.
Tos rapat tadi teh. Biasa, Dari but, kemerdekaan but. Republik Indonesia. Rapat naon? Biasanya but proposal ribuan Karang Taruna. Bios api nu di sisi jalan make sayur teh nya. Tajibat ya. Ieu teh pan Karang Taruna. Kakak, asa nu bieu jeung Alo kan eta ketua Karang Taruna. Pan eta mah kan Mancala Putri. Tapi si Gana hausnya Abudi. Lumayan pasti we datos ngenceleng. Pada aduh tos ngecek. Pada Mangga. kurang ngopinya. Siap. Abdi pada naur cai heula. Siap. Mangga. Enggak. Reueus abucil Alhamdulillah. Biasa suping ka dieu Alhamdulillah. Ih, Mang atuh. Cepota ieu teh abucil. Bu, iya budak cinta. Lah. Budak Silamaya. Oh, budak Budi Iya. Cilok. Cepot yang iya Abu di Cilok teh iya. Oh iya. Baingan ojol datang jauh Cilok kena kursi tadi. Kali. Berarti Budi Calik ya nama. Mang Cepot. Alah, kumaha damang Kang Budi? Alhamdulillah. Saurna yang nama resep tatanian ya. Ya gitu diajar. Ieu urang kudu diajar ya ke Abucil Nah, ya. gitu. Soalna Abucil mah yo kan geus kahontalnya jadi musisi, vokalis, jeung teatrikal teh nya, band teatrikal. Ya, bener. Terus Abucil teh salah sahiji pemuda anu konsen kanu masalah lingkungan. Aya disebut aktivis mah sok alimeun anjeunna teh. Urang mah paduli kanu lingkungan kitu istilahnya. Cing ari acepot pan Sakit situ bahaya. Naon cek? Aya nu ngobrak-ngabrik dapur Cepopon. Aduh. Punten Abudi. ngareruas. Gunting di mana? Gunting. Oh, tuh di ditu. Ieu mah nyaannya ngambek. Abi, soalnya tuh bisa ngegel. Eta, soalnya kan ditepokan. Namun urut karya teh balikeun deui. Lain kuna naon tadi ramos bos teuing. Ramos. Iya, kumis, cetek kumis. Sok mah kalau tadi hebat. ieu cinta teh ka lingkungan hidup cepot cobi. Oh, nya atuh cinta ka Repa mah. Lingkungan hidup. Oh, lingkungan. Nah, memang Repa teh hidup. Iya besok. Jadi lieur cepot mah. Sanes Kang Cek, meupeung aya Kang Budi. Nah, sok. Anjeunna mah sepi pamrih rameing gawe kumaha. Rata-rata kumaha naon teh? Nya sepi pamrih tanpa dipuji, tanpa hayang tadi hayang disebut aktivis mung. Nya, Sepi pamrih tapi rame gawe, bukti nyata. Bade tataros ya salian ti Kaneng Repa tataros teh. Aduh. Kaneng Repa mah abdi manarosan. Ari Kang Budi mah tataros. Halo, mau nanya ieu. Yak, yak. Sajarahna kumaha ieu Kang Budi ieu nya jadi di sebutna teh Budi Cilok nang dipanggilanna teh kumaha eta teh? Kala-kala ieu di dapur beredog. Naon teh? Masih kacanak jiwa merdeka. Waduh. Jual ayam perang. Ini gelang. Kumaha caritana eta janten Budi Cilok leres kapungkurna teh cenah tukang gali kubur. Naon hubunganna jeung Cilok? Teu nyambung aya. Botak wae, A. Oh. Menuju alit botak wae jadi di lamun ayeuna mah dibully benernya. Iya Bahasa bully. Jadi kapungkur diledekan ku rerencangan peda botak wae jadi diledekan Cilok. Pedah buleun gitu. Peda buleun botak wae. Kapan melon da buleun Jadi, nah teu Budi melon. Abi nuju alim dicukur ku nu sanes. Usaha tuh jeung Kudu ku bapak we. Nah, bapak biasa cukuran abing munga botakan. Bisa nu teh ukur hiji jenis sabotak-botak. Akur berarti. tapi untung Abudi mah bapaknya teh masih kayak nyukuran. Mang Cepot bapakna. Mana? Potongan model betah di imah. Kumaha nu betah? Torombo, jadi betah we di imah Mang Cepot teh teu ka mana-mana. Era itu naon. Era. Sok saya teh meuning ditek-tek buuk, meuning ditek beuheung cek bapak. Ai buuk teh kan balik romo lagi. Tah, ieu nyaraskeun bapak. Ari Abudi kan ayeuna mah kanu musik, janten vokalis. Ya. Kapungkur darah seni ieu teh TS-na ti Rama atau ti Pisaha lingkungan abi naon ieu? Aki. Aki. Oh, Aki teh kapungkur resep Aki Iwan resep Fals. main kacapi. Alah, Aki kan resep kacapi. kacapi. Jeung kieu atuh. Leres eta teh? Leres. Oh, Aki jadi dia. turun ti luhurna tuh Tapi darah seni da sapal urang mah Kang Budi mah ieu Iwan Fals, Prim. Oh nya, Nya ai Aki kapungkur memang Iwan Fals sok ngacapi kapungkur. Lain kitu cara konsep lain. Lain. Salah Asep konsep. lain.
Jadi ti ieu nya ti tuang aki nya. Mohon. Hebat. Tara tuang aki mah ti aki we. Nah, di skakmat nah. Iya aya bambu runcing tang macam-macam ya. Tah, Abudi teh kan ayeuna mah linggihna teh di daerah rada Dipacet. macetnya rada kaluhur. Ieu nu sok kanu lingkungan teh di mule-mule gunung teh. Di mule. Ini hambur bahasana. Peda tadi aya peda company baralule sia teh mah jadi we kitu. Itu cobi ngadongeng. Abudi di ditu teh aya naon wae. Ieu nu tasan terang nya. Tah, Di mana teh? Di Pacetnya, di Pacet. Nah, udah di leuweung nya samilah gitulah di gunung mah. Tapi da meni asri katawisna teh meni rauseun kitu Karena di gunung lah asli teh karena di gunung. Terus emang ayeuna nuju di pelakan tatangkalan ageung gitu. Jadi teu saukur kebon hungkul mah. Aya tangkal. Di antawisna naon? Segala tangkal gua di pelakan tangkal kai ada. Oh gitu. Tangkal tiang listrik ya aya di Abudi. Aya. Aya urang iraha atuh amang ka Abudi. Hoyong ya teh urang teh hamangan nganjang ka dia. Ayo atuh. Ayo atuh. Abdi mah melak ieu teh jadi Kang Budi lah mah alina. Melak cangkeng. Oh, cangkeng mas kieu. Jadi kan Abudi ai kapungkur nya kan kanu seni ayeuna ai kapungkurna lingkungan teh kanu seni oge atanapi ieu mah abi we nyalira gigitaran gitu terus janten nyanyi we ayeuna mah. Nya kaca canak lah awal nama. Kaca canak emang terus lingkunganna rencangan teh jadi sisi lembur teh sisi jalan ngalih nuju alih teh di Mambatoha di gerbang tol. Jadi begitu gaduh setopan teh atau mulai ngararamen, mulai segala macam didinya lah. Jadi di kapungkurna memang darahna darah jalan. Maksudnya darahnya berjalan gitu. Boro di jamu. Itu cepot ngelieureun. Di kapungkur prima resep kan yang repat. Kalau ari mang cepot tuh gaduh skrip pertanyaan. Aya. Kang Budi mah sama-sama teh nungguan ngomong naon deui ye. Tadi ulang-ulang. Urang neroskeun deui ye. Naon cobi? Ieu nyambungkeun tadi naon pertarosan prima. Naha bet milih hirup di gunung anu notabene teh maneh. Oh apal atuh? Nota kasbon ge apal. Ngomong keur zaman kieu. Anu notabene jauh tina kahirupan atanapi kabutuhan profesi Kang Budi ayeuna naha bet di gunung gitu tah. Nah henteu di tukang gitar gitu tah ngalih teh. Nah bet ka gunung duka biogenya tiba-tiba juga kedah ngalih ka dinya gitu teu ngangge cita-cita terus konsep terus rencana henteu sih. Oh teh aya konsep. Teu aya rencana kedah ka gunung tapi eta mah tos waktosna we abi kedah ngalih ka dinya. Atuh ulah waktosna teh dewe cenah dalam lah. Sanes nu eta. Hebat lain ninggalin urang mah dina IG na prima pan follow atuh. Oh iya atuh. Kumaha gua gitu lamun dina IG eta nya rajeukna tutumbuhan curcor cai nu harerang. Daun-daunan di gunung teh meuni hebat. Jadi meureun eta geus jadi sumber inspirasi eta nanti kumaha dina karya. Salah hijina nya ngebantu jadi resep di nulis, jadi semangat di nulis. Terus henteu harengheng lah lamun di gunung gitu kan. Iya benar. Henteu karasa teuing PPKM. Jadi terus teu selalu kudu ka warung. Jadi bisa melak cengek sorangan, bisa melak bonteng sorangan, walu sorangan. Bawang daunnya cepoponnya penting pisan mun masak teh tah. Bawang daun sereh. Abudi, ari Abudi ti iraha ieu langkung kanu lingkungan teh langkung peduli gitu aya rasa urang kudunya kalau mas cai urang. Lamun teu ku urang rek sade nu ngarawatna. Tos lami eta ti saprak abi karasa Citarum rusak lah. Citarum rusak. Kapungkur kan abi nuju alit tempat mandi lah Citarum teh gitu. Tapi begitu abi dewasa ternyata Citarum teh anu jadi banjir jadi kotor. Terus lembur abi rusak, akhirnya abi ngerasa dosa ternyata orang salah ternyata gitu lamun saukur menikmati hungkul tanpa berbuat atau tanpa ngajaga gitu. Ngajaga ngarawat, ngilu ngarawat gitu. Jadi Citarum teh Kang Budi teh ieu AKC. Naon AKC? Anak kali Citarum. Masak nata. Ya, tah tadi nyambung deui kanu tadi ya.
ku ayana hirup di gunung meureun seueur inspirasi, seueur karya-karya atanapi tutulisan ngeunaan lagu aya karya sabar hiji atanapi sabra seueur atanapi aya lagu naon mun lagu teh mah salami pandemi tos ngadamel karya naon ya Kang Budi salami pandemi. Oh, pamikarya mah anu rilis ka umum mah aya sebenarnya salah satuna nu berjuang di tengah wabah. Judulna teh berjuang di tengah wabah. Seueur sih nulis lagu seueur cuman teu acan sempet rekaman serius ke pandemi. Ku hirup di gunung teh cek prima tinggal jadi nambah karya aya manfaatna. Kayak habis pada amang jeung nerepa ka gunung ka itu. Nya. Kalau ieu alanya lamun bieu nya keur mempeun kieu nya Kumaha? ngupikeun sonten Abudi emang sonten teh sami we sareng Iwan Fals nya. Resep eta komo laguna nu resep Pak Prima. Kumaha cik? Nyandung kan. Iya. Lagu eta nah eta bet aya lagu nyandung kitu nah Kang Budi teh salami ieu nyandung. Ditonton ku pamajikan. Bae meh kapanggih ku salaria. Aya batur. Aya batur. Aya batur kapan? Nah bet aya inspirasi eta lagu teh bet nyandung gitu. Lagu nyandung mah eta mah obrolan rerencangan sebenarnya mah. Abi teu wani warung kopi lah nya. Ya, curhatan babaturan lain niat abi sorangan kudu nyandung gitu. Demi Allah teh hayang demi Allah. Soalnya abi lamun kudu nyandung kudu boga gamelan 2 set. Karena boga hiji ge beureujeung katitipan si kolot ge sabaraha. Mata teh nyandung-nyandung aing. Abdi ieu mah punten ieu mah rada sensitif bilih pertorosananya kan Abdi swanten teh sami sareng Iwan Fals. Saha anu emut keneh teu ngamimitian meureun maneh suara maneh siga Iwan Fals. Terus beuki loba. Teu emut lah gitu. Abdi teh kumaha cara menyikapina kan batur ge meureun Abdi ge hayang. Urang mah Budi Cilok lain Iwan Fals gitu. Kumaha cara menyikapina eta Abdi? Cuek lah, akhirnya mah cuek. Mimiti mah sempet ngedrop. Aduh orang kudu kumaha tuh nyanyi. Zaman festival, zaman parade, jadi sok ngiringan lomba karya, bikin lagu gitu kan. Juri selalu bilang, mana mah nurutan Iwan Fals gitu. Bisa mana mah nurutan Iwan Fals. Mana mah nurutan. Sempet geus sana mau nyanyi lah, da urang bisa gawe mulai sempet mau drop gitu nya. Atuh padahal mah tembakan Iwan Fals jurutan abi gitu. Tapi di emut-emut deui. Henteu di emut-emut deui, jadi rerencangan sih sebenarnya manu. Ayolah geus lah, ayo nyanyi tong di daerah gitu. Terus Iwan Falsna sendiri pun jawabannya ente gitu. Jadi da maneh-maneh urang-urang gitu. Walaupun maneh mawakeun lagu urang sok we da rezeki maneh gitu. Dan bagi dia jadi hikmah besar. Ternyata nu tadina dihina jadi nurutan hungkul, ternyata sewaktu-waktu abi uga carita keren tentang abi jeung Iwan Fals. Cik dah. 3 tahun ka tukang Iwan Fals boga job nyanyikeun lagu Join lagu zaman Iwan Fals keur ngora. Jang iklan TV salah satu iya. Tapi Iwan Fals teu bisaeun karena sorana hayang si produserna hayang sora baheula keur ngora. Nah Iwan Fals sorangan kabingungan. Akhirna nih Iwan Fals sorangan nitah kasih Budi we cenah nu nyanyina. Jadi ternyata aya gunana lah. Iya. Akhirnya abi teh sieun disangka nurutan, da mending nurutan nu halus daripada nurutan nu teu balik. Jeung nurutan ge teu niat. Ternyata eta ngobrol lagi geuning sada Iwan Fals, lain nyanyina hungkul. Anugrah. Ari sora mah anugrah, model ka dewek. Prima loba teh ka dewek oge. Nah cepot teh ciga Ba Asep. Terus akan bae we penting ka payu gitu. Angger dibere PPKM kieu mah. Dewek mah naon Prima bersyukur ku ayana corona teh. Payungan teh nyandung nya. Payungan teh nyandung. Bisi pajarkeun heureuy wah nyurang nyandung ah. Bisa ajarkeun heureuy. Urang mah paling bersyukur batur mah nyeret ieu naon baringung corona teh. Di antara kabeh seniman anu bersyukur teh iwati urang. Batur mah panggung urang mah aya acara NJP.
Sok itu kabatun teh. Nah, Abudi kan era mah Abudi teh di Pacet ya. Aya hikmah naon dieu nu selami ieu bener urang cicing di gunung teh aya nu bisa ku urang di ala lain di ala ukur faktor alamna nya tapi naon tah sisi spiritualna naon. Seueur kejadian nu ternyata ketinggalan salila ieu. Ketinggalan. Urang kan salila ieu sibuk mah manggung we ayo. Manggung, boga duit, balanjakeun, hura-hura dan segala macam lah teh jauh kitu lah nya. Tur deui. Setelah pandemi, setelah cicing di leuweung ternyata loba hal nu tinggalin salah sahijina ngomongkeun runtah di dapur gitu kan. Ternyata ya mau beres-beres mun urang gogorowokan di panggung hungkul ngomongkeun runtah tanpa dilakukan ke urang sorangan. Ternyata mulai pandemi salila 2 tahun teu manggung. Nu tadina istri oge teu respect kana nu kitu akhirna pas 2 tahun ieu mah jadi support dan anjeunna terang bahwa itu iya pagawean urang nu sajatina mah ngurus imah, ngurus lingkungan, keluarga kaurus, deket deui jeung keluarga gitu kan. Ternyata kan salelenya ketinggalan ku urang gitu. Ayo we nangan duit. Nabeuh we ngawe nya Abudi mah. Atuh ieu Abudi mah nya kalender sabulan 30 poe manguna bisa 25 kali. Wow. Ya Abudi nya. Ini nying coklat kita oge. Kopi. Bala-bala. Ayage. Arang rudut. Kopi, urang ngopi. Garang udut. Arang rudut. Kang Budi, resep pisan. Abis sok naongan IG-na Kang Budi. Ditoongan we ngan macul we jeung maculnya. Tapi leres pananganna jadian. Malak cengek jadi. Ngan panen we jeung panen. Tapi kamari basa cengek mahal Kang Budi mah teu ngagorowoknya. Alhamdulillah. Moal rusing kan ya? Alhamdulillah. Kang Budi mah bager soleh teh siga dirinya. Kang Budi, eta tadi kan ngobrol perkawis naon Kali Ciliwung. Citarum, urang jadi Dina Ciliwung. henteu hayang nyanyi Kali Merah soalna urang teh. Hubunganana nya. Kali Merah. Asa hayang nyanyi Inul Darah Tinggi gitu ya. Kang Budi, kamari kan urang teh satu acana kantos sering pendaknya. Eta nu lagu runtah teh kumaha geuningan. Bener. Jadi ngahimbau ka masyarakat, ka ibu-ibu, ka aa, ka ece-ece tong miceun runtah ka Citarum. Komo miceun urut salaki mah. Matak magol ka dituna kan. Eta teh Mampet. kumaha eta laguna teh. Rek teu magol edukasi ngajak tong miceun kan. Ya. Si Ece mah lain rek teu magol Kan salele ieu kumaha. Citarum teh jadi tempat pembuangan sampah. Leres, anu miceun itu apa kasur. Ya segala macam lah, di masyarakat tunggu pabrik-pabrik oge yang micen Limbah. kan. Nyami ngabarkeun eta bahwa Citarum lain tempat sampah gitu. Benar, Ayo urang mulai. Hebat. Mukanya sangar tapi hati pink. Kalau ece teh asa benten pinten ieu cece teh ce. Terang aa bade sumping, tentu terang aa Budi bade sumping Cepopon teh potong rambut tuh kan. Ya ampun. Kamari, abi kasetrum. Jadi ieu rambut ngagerentel teu puguh. Daripada pi omongan mitoha dibabad ku abi teh. Sakedap abi bade nyukeun hapunten. Naon? Hapunten karuhun. Kopi kirang hiji. Guntingnya kepanggih. Abang geus dicukur. Tapi benernya diusum kieu Abudi setuju teh. Diusum PPKM, anu orang teh notabene terbatas lah aktivitas teh. Tapi dituntut kangge kreativitas. Salah sawiosna nyaeta nu Abudi teh nya. Walaupun pindah ti istilahna ti dayeuh ka lembur, tapi tetep kreativitasna jalan. Nyaeta tatanen sagala rupi. Terus. Ya berarti urang tong isin tong era yeuh, ai urang teh budak Nora. Nurutan Abudi jika gitu. Oh ini nya. Tatanennya kasih mamang coba nu ditu kang geuningan. Aya kebon kosong ya. Padahal mah kebon kosong ge nu batur ceu eta beunang. Nu batur Ada di mana dong? Isu gante nu Pak Haji Ismat dicarekan. Geus dijual?
Nah, itu kabagian lucu mah. Prima dah. Aduh aing mah. Apa beak dipake kur, digadekeun. Ceu masuk ngajak we ka kebon kosong ampun. Lain maksudnya papalakan. Mau fitnah. Tapi beneres artinya dituntut kangge kreativitas kangge orangnya, orang survive. Nya, survive beneres. Tah, di salami di gunung ya Kang Budi ya. Aya teu lagu anu tematik kaayaanana sesuai dina kaayaan patempatan anu ayeuna nuju di lakonan ku Kang Budi. Aya. Nerangkeun naon eta? Nyaritakeun bahwa ternyata orang kudu waktu ieu urang dipilih kudu sorangan di tempat ieu jauh tina keramaian, terus ternyata urang ngerasa deket jeung nyieun urang gitu kan. PPKM teh urang nita sorangan terus nita deket jeung alam, nita deket jeung hal-hal baik lah. Iya. Seperti gitu. Aya laguna ya. Hikmahna eta nya Budi. Judulna we mah bocoran gimana? Aku di sini. Oh, aku di sini. Aku di sini juga. Aku juga di sini. Nggak kemana-mana. Kalau aku di mana? Di situ aja lah. Kalau kamu mah di Tenggor. Kamu deh salami itu janten seorang penyanyi profesional atau sabaraha tahun ya pami di Etang? Ya 20 tahunan. 20 tahun ya. Terus saya sabaraha karya kan? Albumnya nomor 5. Album nomor 5. Anu rilis. Iya. Da soalnya abdi tadina kan sanes musisi anu emang dibikin bari komersil nya anu dibikin ti industri gitu ya. Tadina saguluyurna teh ya gitu. Jadi rekaman oge di mana we gitu kan. Aya nu kadang-kadang teh acan rilis tos nyebar nya wios gitu lah. Oh, didokeun eta teh temikiran rek royalti rek naon. Terus ada dibikunan wae atuh. Ayeuna ke jeung urang kali band ge sepakat gitulah geus lah tong nyeun album direk naonan lah gitu kan. Dengan alasan naon eta teh Da mahal aja bikin album ayeuna payung henteu. Realistis tapi bener album. Modalna keluar produkna. Modalna gede pisan, modalna gede pisan teh cukup 50 juta untuk bikin album teh. Hayang bikin satu album teh gitu kan. Ayeuna ngajualna teh ka saha? Bener. Ya kan? Ngajualna teh Album teh sabaraha lagu biasana Kang? 12, 8, 10 gitu loh. Langkung 50 juta teh biayana teh. Kang, ieu mah satecan urang ngopi, hiji pertanyaan ti Alo ieu. Lagu naon nu nepi ka ayeuna ku Kang Budi urang ieu nyieun lagu ieu beunang pisan kana hate urang ieu. Nyandung. Lain nyandung. Dina 5 album ieu rek nyaritakeun naon terserah tama versi Kang Budi nu cek urang. Oh lamun di albuman teu lagu tapi albumnya. Oh, ya, album. Album Anak Kali Citarum. Anak Kali Citarum. Alasanna naon Kang? Paling enak sana. Aya kepuasan, aonnya aya kepuasan. Aya kepuasan we saya diobrolkeun dan ternyata hal penting pisan ieu mah lain terus bukan namanya Anak Kali Citarum lah eta lah. Album Anak Kali Citarum. Ngobrolkeun ieu tinggali Abudi sampai berkaca-kaca. Atuh da Kang Budi mah ahna ka lemah cai sorangan ka Citarum. rek teu kitu kumaha prima ti leuleutik jeung Citarumna ge. Otak wajar. Wajar Kang Anak Kali Budi. Citarum. Abudi meh ngoles ieu mah meh santuy urang-urang kayak urang ngobrol di tapi urang ngopi heula Iya, nya. ngopi heula. Ya ngopi heula karunya ya. Puntennya Nayaga. Ngopi-ngopi lah, meja makan. Runtah di mana-mana, nu miceun runtah teu calana. Jarum coklat